A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Kitab Ihya Ulumuddin juz 4 halaman 32. Di antara penyebab dosa kecil menjadi dosa besar, yang pertama adalah menetap pada dosa kecil dan terus menerus di dalam melakukan dosa kecil. Itu sebab pertama dosa kecil menjadi dosa besar. Yang kedua, sebab kedua, ayyastasghira dzanba adalah menganggap kecil kepada dosa, menganggap leutik karena dosa. Jelema di mana geus dina atina ada ieu mah dosa leutik ieu jauh gede, nganggap leutik karena dosa. Fa inna dzanba kullama ista'zamahu al-'abdu min nafsi saghura indallahi ta'ala. Karena sesungguhnya dosa setiap dianggap besar oleh seorang hamba dari dirinya, maka dosa tersebut menjadi kecil di hadapan Allah Ta'ala. Mun ku urang dianggap eta teh dosa gede, jadi leutik di muka Allah. Tapi lamun ku urang dianggap ada dosa leutik yuk jadi gede gitu. Ya gitu. Jadi penyebab yang kedua dosa kecil menjadi dosa besar karena adalah menganggap kecil terhadap dosa. Wa kullama stasgharahu kabura indallahi ta'ala. Setiap menganggap kecil, remeh kepada dosa, da teu nanaon dosa leutik ieu tah, eta sok kayak gitu tah. Da teu nanaon ieu mah dosa leutik ieu jo gede tah gitu. Nalika dianggap eta teh dosa leutik. Wa kullama stasgharahu, setiap menganggap kecil seorang terhadap dosa, kabura indallahi ta'ala, maka menjadi besar itu dosa di hadapan Allah Ta'ala. Di sisi Allah dosa itu menjadi besar ketika seseorang menganggap kecil atas dosa. Jadi urang tong ngaremehkeun kana dosa, sok sanajan eta teh dosa leutik tong dianggap remeh, tong dianggap teu bahaya. Coba ayeuna cucuk urang kasurah naon kasurah teh bahasa Indonesia na kacugak, kasurahnya ai kasurah eta teh cucuk teh ageung alit. Coba lamun diandap kumaha? Infeksi. Di mana geus infeksi kumaha kadituna? Kedah di amputasi. Kudah diteuk-teuk. Mimitina tina naon? Leutik. Kitu deui dosa. Ada dosa leutik tah di mana geus dosa geus jadi gede we eta otomatis. Di mana jelema geus nganggap kana dosa teh ada dosa leutik ieu teu nanaon, wa komo make teu nanaon mah. Aja ageung we eta dosa teh. Jadi ulah nganggap kana dosa. Di anna istidhamahu yasduru an nufuril qalbi anhu wa karahiyatihi lahu. Karena sesungguhnya apa alasannya? Imam Ghazali menjelaskan tentang alasan kalau dosa itu dianggap besar oleh kita, dosa kecil ini dianggap waduh bahaya besar ini. Sok jelema lamun ayeuna kasurah tuluy manehna nganggap kitu bahaya gede. Kira-kira aya usaha teu keur ngubaran? Aya. Kenapa? Orang yang kena duri meskipun kecil, kalau dia itu menganggap ini bahaya besar, pasti dia takut dan tidak akan melakukan kembali. Takut terkena duri meskipun itu duri kecil.
kadang teka tingali ku panon ge kudu padahal leutik tapi bisa gitu gambaran dosa kecil seperti itu ya. Jangan dianggap remeh dosa teh. Ada dosa leutik ieu ulah dianggap remeh ya. Itu kacuga ge kasurah ge lain cucukna gede leutik tapi bisa berbahaya. Lianna istiyadha mau karena sesungguhnya menganggap besarnya itu hamba terhadap dosa. Yasduru adalah timbul itu istiyadha dari mana? An-nufuril qalbi anhu, dari kaburnya hati dari itu dosa. Wa karahiyatihi lahu, dan tidak menginginkannya itu hati terhadap dosa. Wa dzalikan nufur, bahwa itu kaburnya hati dari dosa, yamna'u min syiddati ta'thirihi bihi, adalah bisa mencegah dari sangatnya berpengaruhnya itu dosa kepada itu hati. Ketika kita menganggap itu dosa-dosa besar, bahaya besar, itu pengaruh dosa tersebut untuk mengotori hati itu ringan ya, ringan pengaruhnya ya, bisa menghalangi dari sangatnya berpengaruh itu dosa kepada hati. Itu pengaruh nate jadi ngahalangan karena kacida mengaruhanana eta dosa kana hati. Nalika urang nganggap gede karena eta dosa. Aduh itu dosa gede. Padahal dosa leutik tapi dina hati ieu teh dosa gede. Artina urang embung ngalakonan deui. Dina hati teh hayang embung mengewa karena dosa. Itu. Nah, karena hati ini tidak mau melakukan kembali ya, benci atas itu perbuatan dosa, maka hati tersebut karena adanya menganggap besar itu menjadi penghalang kepada pengaruhnya itu dosa terhadap hati. Sangat pengaruh dosa itu. Pandosa teh matak moekan hati, poek hati teh ya, dimana jelema tutuluyan migawe dosa poek, dimana poek urang lempang di nu poek rek kumaha kira-kira bawa motor daya lampuan nepi moal anak motor daya lampuan poek nepi ke mana cilaka salamet gitu deui urang. Di mana urang poek hate akhirna anu dipigawe ku urang teh picilakaeun gara-gara poek hate eta teh nu dipigawe ku urang teh picilakaeun, nu diomongkeun picilakaeun, padahal loba kene nu piuntungeun nu diomongkeun teh baca sholawat piuntungeun picilakaeun, ieu mah kalakha lain nu diomongkeun teh picilakaeun, nyaritakeun kagorengan batur, ngahina batur, ngagogoreng batur, mitnah batur, goreng sangka ka batur. Gara-gara naon poek hatena ku dosa, gara-gara poek hatena ku dosa. Nah itu pengaruhna dosa teh kitu. Jadi ulah dianggap sapele. Di mana urang ngalakonan dosa sok sanaos. Apabila kita mengerjakan dosa meskipun itu dosa kecil, jangan dianggap kecil. Jangan dianggap, harus dianggap apa? Besar. Waduh, ya cilaka gitu kuduna teh. Buru-buru tobat. Tadi gambarannya ketika kita terkena duri yang kecil lalu kita abaikan, ada da ieu mah non cucukna leutik ieu lah tuluy diantap, bisa terjadi bahaya infeksi kadituna kudu diteuk tuh gara-gara naon nganggap leutik, gara-gara nganggap. Jadi karena dosa tong nganggap leutik sanajan eta dosa teh dosa leutik kudu dianggap gede we, kudu dianggap bahaya ya teh kudu kitu karena dosa teh. Kartos. Kemudian wastisgharuhu yasduru anil ilfi bihi, bahwa menganggap kecilnya, menganggap remehnya terhadap dosa itu dan timbul dari mana? Dari betah di dalam melakukan dosa. Di mana jelema nganggap
leutik kana dosa, nganggap remeh kana dosa, eta teh bijieuna dorongan tina datuna naon dah. Itu sudah biasa. Wa dzalika yujibu syiddatal athar fil qalbi. Bahwa itu menganggap remeh terhadap dosa akan menimbulkan sangatnya berbekas itu dosa di dalam hati. Jo tambah poek. Di mana urang ngalakonan dosa tuluy atoh tuluy betah di dosa eta teh poekna teh leuwih pisan moekana teh. Tapi lamun urang ngalakonan dosa bari urang teh embung, bari urang sieun, bari urang kaduhung, eta yo pangaruhna teh saeutik, bahkan bisa ngahalangan karena pangaruh eta dosa. Nalika urang sieun jeung kaduhung dina migawe dosa. Itu diantara penyebabnya. Jadi Imam Ghazali menjelaskan penyebab timbulnya menganggap besar terhadap dosa, penyebab timbulnya menganggap remeh terhadap dosa. Wal qalbu wal matlub tanwiru bit ta'at wal mahdhur taswiduhu bis sayyi'at. Sedangkan hati yang dicari oleh hati ini, kita ini harus berusaha bagaimana caranya menerangi hatinya supaya terang. Caang hatena. Wah, hirup di mana hati caang, lalega hirup teh. Nikmat hirup teh, tenang hirup teh di mana hatena caang. Urang we leumpang nu caang, urangna ningali tuluy caang, beres. Pangih jeung lomang jeung logat diliwat lain ditincak. Coba lamun poek teu apa di hareupeun aya daun lombang ditincak ada di lengkahan pasti ditincak da apa da poek kitu deui poek hate. Di mana jelema poek hatena ku dosa bahaya. Jadi nu dipigawe teh lain pisalameteun tapi picilakaeun, lain piuntungeun tapi pirugieun, lain pibagjaeun tapi pisangsaraeun. Gara-gara naon? Poek hate ku naon? Ku dosa. Hatak tong nganggap remeh kana da ieu mah gambar, anggar we gambar nu haram ge haram we sajan gambar ge. Tong nganggap remeh pokona mah. Tong nganggap karena dosa terjadina kitu kena. Sedangkan anu disiar ku hate teh ku subados caang eta hate ku ngalakonan taat, jeung anu dipikasieun nya eta moekan hate ku pirang-pirang kagorengan. Nah kitu nya. Jadi penyebab yang kedua dosa besar menjadi dosa kecil karena menganggap kecil remeh terhadap itu dosa kecil. Ketika seseorang menganggap remeh akan dosa kecil, otomatis itu dosa menjadi besar. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Allah jaga kita semua dari perbuatan dosa zahiran wa batinan. Allah jaga kita semua dari kemaksiatan zahiran wa batinan. Allah penuhi hati kita dengan segala kebaikan, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ilal marji wal ma'ab.